Lompat. Ayo lompatan pada itu. Aing tadi jeung si Lukman nempokeun wae ieu. Marab lauk. Heeh, nempo marab. Oh. Kemarana nya maneh? Urang teh keur di ospek ieu Pan urang teh rek gabung jeung si Bebet, tapi syaratna kudu di ospek. Aduh, aduh, ripuh. Kudu dihampurakeun wae budak eta mah. Hese, heeh. Urang teh di ospek. Urang teh di ospek kira tah ka ditu tadi. Ah itu urang Tuh tadi. Ah itu urang babarengan urang tiluan. Ayo. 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 Ayo tuh sampeun. Tadi teh kumaha? Jari apa tuh nu anyar jari. Eh, kan aing Lanjut ospek dua. Iya berarti. Tengah. Wah, aing ka ditu jauh pisan aing oh. Jauh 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 karunya. Batu ospek kan ai sia nek ngambil itu ka ditu nya. Ah, ayo ayo. Buru buru buru. Ai sia kunaon goblok. Ai sia kunaon goblok. Eh, ini anjing aing kesewan euy. Masa ditu geus jauh. Masa kali kali ini kali. Hei goblok ai sia teh babaturan urang. Iya, ampura ampura ampura. Ai sia naonan. Hei goblok ai sia bener. Aduh, jauh bae Bang, urang can kadarira. Aing teh kos lewat di dieu. Ah kumaha meureun. Bae lah, bae bae aing bae. Bae. Bae bae. Sing ngering aing sia. Moal urang mah. Aing kunaon naon? Moal si biasa Siap, urang siap. urang mah. Geus ayo atuh urang balik deui urang ka ditu urang. Barudak. Tiris ah. Ayo. Lu tadi dah. Oh, itu budak. Anjing. Ayo budak teh tiluan goblok eh. Budak tiluan itu. Asir naon? Tadi goblok. Tadi itu budak tiluan. Anjing. Jatuh sopan tuh itu assalamualaikum heula cenah teh ngomong rek ngaji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, gitu sing sopan. Hampura ya, hampura, hampura. Bisa, ieu. Hampura, hampura. Saha maneh? Maknya teu apal. Aing blog kawasan. Babaturan si eta meureun. Anu kena virus corona teh, virus anyar. Ih, heuh nya bener. Bukna ge kitu si eta mah. Babaturan urang, Babaturan urang karek balik. Siga bubui sampo. Balik. Urang patut kitu babaturan teh. Eh, sia datang-datang ngalegek sia. Eh, geus nyambut kasar budak teh. Ah, siapa teh orang kampung dieu? Dieu budak Kela teh. kela kela. Urang jauh ya. Dadung iku naon? Mana naonan ya? Tempo sendal sia jauh. Ah, lemok. Eh, dengekeun lain ini ini heula ieu teh. Ospek anu kadua ieu teh. Enggeus satu tong loba teuing. Oh, Eh opat. Ih, tilu cenah cek si eta Tilu. ge. Opat enak mah. Tilu. Cek si eta. Tilu. Cek si eta. Geus kendai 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 kendai. Bae tilu kali deui. Cokot tuh, sendal marane. Cokot tenang buru. Dek daek. Dek daek. Mana? Mana tangannya guru? Jongkot. Heula. Lah urang tuh Bang aing leueur. Bicara tuh Bang begitu. Jauh aing tinggal. Sia gawe deui itu mah Teu nyaho naon darek balik ke Jakarta. Sia ka Jakarta ge da mau virus ka dieu ge keur naon balik. Joroak kumaha aing. Di Nah, jauh deui goblok. Ah, heula enak, mana arah mana saha? Breo, breo. Kusdi. Abdi asli Kusdi. Jauh emang. Mana tah? Jeung babaturan aing. Kusdi. Karunya. Dadung. Bro, bejan di lembur aing sama lege ge. Oh, hampura tadi mah. Di obsek tuh kos jelema itu tuh. Oh, kalem we oh. Aya komisi. Beres gajian. Gajian. Cair ya. Pertama ya. Jakarta ya. Oh. Ipu gawe teh nyeri hangkeng. Mangis bunangan can euy. Hese jadi ya. Waduh, urang hiji deui man. Goblok budak teh. Aing mah. Jauhkeun. Susahkeun. Diambekkeun dian budak teh. Budak. Teret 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 teret. Batuk haji.